Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, inna fi dzalika la ibratan liman yakhsha. Wa ta'iman rahimakumullah, para sepuh, para sesepuh muslim kuring dihormat. Dina Qur'an surat An-Nasi'at di antawisna dawuhan Allah, inna fi dzalika saestuna dina perkara kitu teh la ibrotan estu aya pelajaran lima yahsya pikeun jalma anu sieun kalawan ajri ku Allah. Pelajaran tina perkara naon ieu teh? Upami urang maca di ayat ke-17 nah. Nabi Musa di piwarang datang ke Fir'aun, idhab ila Fir'auna innahu togo. Musa prah ini datangan Fir'aun, saestuna Fir'aun teh togo ngaliwatan wates. Pelajaran berhargana urang sebagian baiklah. Naon perluna Musa datang ke Fir'aun? Ari Fir'aun teh kurang naon atuh? Raja, gagah, perkasa, pambeungharna deh. Jadi upama datang ke Fir'aun bade naon atuh? Upama Musa datang ke Fir'aun, reka bejaan kumaha carana sangkan hasil jabatan jadi pejabat tinggi atau mali dengi dempung sama naon atau jabatan anak ari Fir'aun raja. Darah nanyakan ke Ustad kumaha carana supada skenging jadi anggota DPRD atau salah menanyakan babudu ke Ustad atau. Nah, ada Pak Ustad mah tuh tetiasaun gitu mah Pak. Jadi naon atuh perlu? Upama badai ngabejaan kumaha carana usaha ngarah hasil jadi Fir'aun atas jadi pambeungharna panatu. Dari Musa miskin. Tah di dieu pelajaran berharga. Pangna Musa dipiwaran ku Allah ngadatangan Fir'aun, margi di Musa teh aya perkara nu teu kapimilih ku manehna. Perkara nu kacida pentingna dina hirup. Perkara nu kacida berhargana dina hirup, perkara nu baris nyalametkeun hirup tah teu kapimilih ku Fir'aun teh. Nya Fir'aun teh beunghar ku dunya barana tapi miskin ku agama, miskin ku hidayah Fir'aun teh. Nya Fir'aun teh gagah perkasa tapi lemah jiwana teu bisa ngabebaskeun diri tina jajahan hawa nafsuna. Nya Fir'aun teh luhur kahormatanana daraja tapi hina numutkeun pandangan Allah. Fir'aun teh pinter urusan dunia ngan bodo urusan akhirat tak kitu orang itu. Jadi semua we sadayana nu aya di Fir'aun teh sementara nu hakiki teu aya pisan.
Jadi upami tea marek jadi jalma benghar prung, tapi kade kudu dibarengan ku benghar ku agama, kudu benghar ku hidayah. Ulangan sakadar benghar harta bana ungkul, semu etama sakedeng tinggal kene. Rek jadi pejabat prung, rek jadi pamimpin prung kadinya. Bikin mudah-mudah kehormatan duniawi, tapi kade tong nepi ka miskin tina kehormatan agama, kehormatan akhirat. Rek pinter prung datu dicare, ngan kade tongan sakadar pinter urusan dunia wungkul nungan sakeden, tapi kudu pinter jeng urusan akhirat na. Tak itu orang. Jadi bade ngadugikeun perkara anu teu aya di Firaun, sedengkeun ieu perkara kacida pisan diperlukeun ku masing-masing jalma. Idhab ila Fir'auna innahu tagha. Margi teu dibarengan ku hidayah, teu dibarengan ku agama, teu dibarengan ku ilmu akhirat, hirup jadi teu puguh. Kaluar tina batas-batas. Bahasa Quran disebut togo. Dan numutkeun hakikatna mah pikawatireun Firaun teh. Bingung dina sasar. Ku Allah diantep we dabongan bedegong. Watarokahu pitugyanihim ya mah. Piwaran ku Allah pakul sok ucapkeun omongkeun ka Firaun teh. Halaka ila antazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Nah anjeun aya karep bebersih. Lamun aya karep rek dituduhkeun ka pangeran anjeun. Didinya tepan tos jelas mafhum na teh yen Firaun lain pangeran. Saur Musa mun anjeun aya karep bebersih ku kaula dituduhkeun ka pangeran anjeun. Maksana Allah. Tina ayat nu ieu kauniga. Tugas di antara tugas rasul-rasul Allah di kapungkur nepikan pamungkas nyaeta ngalaksanakeun tazkiyah. Naon ari tazkiyah teh tina kecap zakat. Bersih, suci, tazkiyah teh ngabersihan, nyucikeun. Ngan seur jalma-jalma anu nganggap ngalaksanakeun tafriqah, memecah belah, padahal tazkiyah. Naon bentena tazkiyah sareng tafriqah? Ari tazkiyah mah misahkeun nu kuduna misah. Ari tafriqah mah misahkeun nu kuduna ngahiji. Jadi upami aya usaha misah ke nu kuduna misah, nu kitu mah sanes tafriqo, bukan pemecah belah, tapi tazkiyah, mersihan. Ari manganeuh kedah napal dina tangkal atau kedah misah? Kedah misah, tangalaan manganeuh teh sanes tafriqo, nu kitu mah, tapi tazkiyah. Ari daki tina kulit kedah napel kedah misah. Kedah misah ngaruruan daki teh eta disebut tazkiyah sanes tafriqo. Ngan ari budak diruruan teh dakina ning dipisahkeun ngahaja, indungna teh ngalaksanakeun tazkiyah ieu teh. Ngan budak can ngarti. Nah, adat budak mapan ngamuk dibersihan teh.
sabab budak mah boga rasa daki bagian tina kulit, matak dipisahkeun teh ngamuk gitu. Dari mangandeuh masanes tangkal dibersihan mangandeuhna teh kalah ti popolotot ngamuk sidik ieu teh pantazkiah kudu bersih. Ari sirik kedah napal dina jiwa atanapi kedah misah. Tah kitu jadi misahkeun sirik tina diri urang teh nu kitu disebat tazkiah. Tapi loba nu ngamuk geuningan da eta genah meureunan. Komo dilulubuan ku pamimpin, kantos pan aya calon pamimpin diurang ngalulubuan nyuguh di Indramayu. Mencit muning kuluna disuguhkeun barengan ku tumpeng pan kasaha ka Nyiroro Laut Kidul. Nu nyiptakeun laut Allah, nu melakan laukna Allah, geura nu ngala lauk jelema ari tumarima ka Nyiroro Laut Kidul pan kusut pisan eta. Nya teu ngeunah atuh Nyiroro Laut Kaler teu kabagian. Tuluy we kusut kana teh Pak. Nah gitu, dibersihan. Tapi loba nu ngamuk eta keun we can ngartieun, kegeges ngartieun mah da diruruan ku sorangan. Para hargi sadayana. Tazkiyatul ibadah. Ari bid'ah kedah napal dina ibadah tanapi kedah misah. Kedah misah pan bid'ah mah. Mun kamari nalika ngadugikeun ieu aya oge anu ngadugikeun alasan cenah ustad saur guru di ditu bid'ah teh dibagi lima. Aya bid'ah hasanah, aya bid'ah anu kata apa ya bid'ah dolalah cenah gitu. Jadi masa maca usali pada duri mah teh bid'ah hasanah gitu. Nah leres bid'ah dibagi lima. Sim kuring ngawaler ngabagi bid'ah kana lima bagian teh eta bid'ah. Mudah henteu Nabi mah tuh. Pancek Nabi ge kullu bid'atin nya sakabeh dina agama mah. Tah eta dipisahkeun teh nyaah. Rasul teh tugasna tazkiyah sangkan ibadahna mulus bersih. Bade dina bentuk manganeuh teh tambahan aturan. Atanapi ngurangan sami kitu-kitu kene. Atanapi dina bentuk ngaliwatan wates-wates al-haq. Bahasa hadisna disebut ta'ammuk. Dina raraga bersih kade tong aya ta'ammuk dina agama, dina ibadah. Naon ta'ammuk teh? Tina kecap amikun. Amikun teh hartina jero. Jadi ta'ammuk teh ngoreh we ngajeroan gitu, kaluar we tina batas entok. Ngemut lagi caang aya batasna, kaluar tina batas caang berarti poe. Bener aya batasna, kaluar tina batas bener salah. Sunnah aya batasna, kaluar tina batas sunnah bid'ah. Nya kitu we atuh Pak, teu hese mikirna. Nah gitu. Jadi ulah kawan emutan yang di zaman Firaun tidak ada kebaktian, tidak ada pengabdian. Dati bareto getos aja ngan akidahna syirik, cara pengabdianana bahasa agama ibadah eta hasil rekayasa pikiran jeung rasa. Tuluy lumangsung generasi ka generasi jadi we alesan tradisi teh. Dicuk-curuk teh ka itu da teu aya tuh asalna ti mana. Iwa ditina tahayul teh. Tah ieu teh dibersihan. Tugas Rasul ngalaksanakeun tazkiyah.
Namun seueur jalma anu neudreug ieu teh. Bah dina akidah da ngarasa genah dina pangusrikan. Ngarasa genah dina pabidahan. Tuluy weh dibejaan teh ngambek pan. Malah sakapeung meujeung molotot kumaha aing weh kitu itu paragi. Matak nyatos e ka dinya tu tibatan pasia mah da. Aya nu kumaha tradisi, aya nu kumaha jumlah sarupa-rupa weh. Sering didugikeun conto sim kuring kengeng conto dongeng ti kades ditu Gunung Puntang. Sajen aya dongeng sae keur conto na pangajian. Keh heula cing pakades jol sae dongengkeun heula cing kumaha ana weh sae henteu mah tu. Angger rencana ustad ieu mah geus ngaledot batur teh heuh sok dongengkeun heula cing atuh. Aya jeger-jeger arin sab daek salat. Tah cing alus ieu mah sok tuluykeun lah. Bener alus cing ieu mah. Nya aya jeger salat subuh 4 rakaat. Atuh dicarekan ku mamajengan ari maneh. Salat subuh 4 rakaat jawabna teh ringkes meumpeung daek itu. Bepantara tadina mah. Balik we pagi jeung baturna jeger deui rek salat subuh. Tanya ku manehna ka mana salat subuh cenah. Sabaraha rakaat? Nya 2 rakaat cenah subuh mah. Aing wae 4 rakaat dicarekan. Rek jadi sabaraha hiji atuh Pak? Dah gitu Pak, sakapeung mah kaluar tina batas jelas tos aya rekayasa, rekayasa manusia. Naon bedana atuh? Jeung nu teu make agama ti Allah. Teh teu pan tugas rasul tazkiyah. Melepas cara-cara ibadah anu teu loyog sareng katangtuanana. Para wargi sareng. Di zaman Rasul ge da aya rasa hayang abdol, rasa hayang meunang ganjaran gede itu teh aya para wargi. Sadayana jalmi ge. Dan ajan dina tahayul ge aya we pangpangna nyuguhna jiga kitu teh ngarah ka anggo pan. Nya aya sahabat Rasul anu sumanget salat berjamaah sieun tingaleun padila akhirna jadi hawa nafsu anu jadi dorongan nyarurusuhan atuh. Tos dara nomor jamaah manehna asup ka masjid posisi nabi jeung nu sejen dina posisi ruku tingaleun masbuk sabab sieun tingaleun teh padilah berjamaah ganjaran berjamaah tilawang kene geus takbir tuluy we ngilu ruku kakara asup kana sab bari ruku bari dongko. Jadi cana asup kana sapma. Para wargi sadayana. Rengse salat saur Rasul sah tadi nu riweuh. Ana ya Rasulullah abdi cenah. Kumaha saur Rasul? Zadakallahu hirsan. Mudah-mudahan Allah nambah sumangetna ka anjeun pala tau dengan nu tadi tong dibalikan deui. Mun anjeun rek salat berjamaah tong gurung busuh sanes teu meunang gancang tong gurung busuh pama wajadtum pasallu nu kasapa ku anjeun takbir prum turutan mun imam keur ruku ngantong diitung sarokaah mun imam keur sujud takbir langsung sujud tapi asup heula kana sah tong gurung busuh. Para wargi sareah. Jadi ayah kahayang meunang ganjaran gede poho kana aturan. Akhirna kaluar tina batas kebenaran. Numawi teu gadah burung busuh ngan sanes hartina kudu lengle sanes Pak. Tong burung busuh gancang mamaha. Atuh bade salat berjamaah tong burung busuh ngejol komat keh heula atuh. Beres komat imam can aya tu pan seuri seret tah
mengakapayun mengakapayun gitu seretkeun sa urang dijongklokkeun jadi we imam jongklok tuh. Tuluy teh nu dicai gogorowokan antosan antosan sieun tingaleun ieu rek berjamaah rek kana angkot neuriweuh atuh eta imam nu dijongklokkeun teh geuwa takbir ditinggalkeun siapa aing atuh saruana kabeh pak. Tenang we waktu musakinah ada aturanana tu masbuk aya aturanana ataupun tadi menyimpang upami sholat berjamaah ngimaman ya amanati nabi ya mah tong maca surat nu panjang imam anu bijaksana imam nu ngarti nu merhatikeun kondisi makmumna. Pan makmum teh aya nu geus kolot. Makmum teh nu boga kaperluan. Makmum teh aya nu hareeng teh. Makmum teh aya nu nyeri beuteung teh nu riweuh mah. Ari imam ngadepluk we maca surat nu panjang pan pikakeuheuleun teh. Para wargi sareana, imam amanat ti nabi. Tong maca surat nu panjang. Satuju sararea? Nepuguh we. Para wargi sadayana. Jadi ulah sasoranganeun jadi imam teh ngadepluk ke maca nu panjang, tinggal ya tu makmum. Puguh we keur ukuran manehna mah stabil, ekonomi sejahtera, hayo tinggal ya tu makmum di pasisian. Aya nu imahna dengdeng. Gering hese diubah, hese dahar-dahar acan, hayo we stabil. Nu kitu mah imam sasoranganeun. Pilih entong nah jadi kadinya. Dah gitu para wargi tapi lamun sholat sorangan prak sakahayang anyuk gitu rek maca sakumaha surata mangga ai sorangan mah hari ngimaman mah nu parondok we lah nu mana nu parondok teh eta we al-ghosya al-bayyina al-fajru asamsu alail eta nu paronok lah tong nu panjang jadi urang mah eta teh panjang pohonok atuh nu eta mah para wargi sadayana Rasulullah pami salat tahajud kadang-kadang maca suratna panjang dina sarokaat kadang-kadang maca surat Al-Baqarah 80 ayat tu dina sarokaat ari nyalira mah mangga malahan upami capek nuju maca calikeula maca teras ke di mana bade rukun mae ngadeg dina salat sunat kenge jadi upami nuju maca capek calikeula maca teraskeun ke di mana bade rukun mae ngadeg mangga dina salat sunat mah tapi ari maca alam taro mah piraku make jeung diuk heula acida. Para wargi sadaya. Urang wangsul. Jadi Rasul hadir tereka kasaha wae, iraha wae di mana wae, tugas nu pokok tazkiyah. Dimimitian ku tazkiyatul aqidah. Seperti Musa datang ka Firaun teh pan ieu nu pokok teh. Rek mersihan aqidahna. Kesabada bersih akidah meningkat karena tazkiyatul ibadah. Upamitos nu ieu meningkat kana katilu tazkiyatul muamalah. Bersih wengke dina muamalah teh. Jadi akidah bersih tina syirik, tina kufur, tina nifaq. Ibadah bersih tina bidah, bersih tina ta'amuk, bersih tina takaluk, bersih tina tasakul. Dina muamalah bersih tina dolim. Tah itu hadirna Rasul. Rasulullah SAW berhasil minah ke rumah. Contohnya Umar bin Khattab. Kapan tadi nama akidahnya syirik
ibadahna wah tos aprak-aprakan pisan pak tidak sidik berbakti kena berhala sakurilingin baitullah teh aya patung berhala kurang lebih 360 patung tinu pangletikna nepi ka nu panggedena dihanapun masing-masing patung berhala aya batu ngampar paranti muncit persembahan taeta batu nu ngampar teh disebutna nusub jamana anso muncit didinya bari ngagorowok teh dipersembahkan kepada Tuhan bahasa Qur'anna uhilla bihi ligailah diharamkeun teh tuluy getihna teh dikeceret-keceret sakurilingan Ka'bah dagingna mah dibagi kendidalaka Numawi teu bisa ngawarna kana muamalah. Akidah rusak ibadah dipindah we, tapi dolim mah tuluy we jalan. Maehan budak karuang kereres. Ngarampok, ngarampas, jina jalan we, bari nu disebut ibadah pan ngeureuyeuh. Margi dimimitian ku dolim akidah dolim dina ibadah, dolim dina uang. Sabada dibersihan. Umar bin Khattab ayeuna nama jadi jalma nu bersih akidah. La ilaha illallah kamu rajin ningkat karena bersih dina ibadah api tantos berjamaah. Harita nungima mati rumahkan ngan ayah rokat anu beda tinu biasa ku anjina kadaku di Rasulullah daita ker sholat ngegeremete nah tenak beres sholat ya jelema digusur cina ku aing ka Rasulullah ya gitu tapi anjina hantu nyentinakan sorangan pak nyawe beres sholat ya langsung dicanak diajak ka Rasulullah lajeng diwartoskeun ieu cenah ieu jalma teh Ibnu Mas'ud maca Quran beda logatna Rasul eta ngawaler bijaksana nu bieu teh kaasup kana 7 logat Al-Qur'an jadi hartosna bener Ibnu Mas'ud teh tapi Umar henteu murugul ah ceuk abdi mah lain ah henteu kitu tos eda putusan ti Rasul kitu para wargi serena jadi ketinggali apik naumar ngawujud bae dina tindakan muamalah apik pisan bersih dina muamalah simkuring kantos maca tulisan kapungkur dina risalah kapungkur di zaman Khalifah Umar aya gubernur anu rek ngalegaan masjid dan kaganjel pesawung laki-laki imah tutup barisak dewok tanah hati seorang gubernur tebongkar weh dari makhluk kepentingan umum cek si aki kehelah jual bongkar kebisa cek gubernur iya aki cek kepentingan umum rumah cek si akinya pan aki ke bagian tina umum teh cina kusarua disebut kepentingan umum teh sahab itu di urang kepentingan umum teh dikredit para pemimpin, para pejabat, balu ngaru tempat umum masyarakat asuk miskin pan malah utama kekeh weh tadi mikir aki itu ke kepentingan ibadah atau bisa najan keur kepentingan ibadah manya kudu aya dolim ngarampas. Cek gubernur bongkar gitu. Si aki lapor ka khalifah. Miskin teu boga backing jeung geus kolot pan aki-aki ngaranna geus. Didenge eta ku khalifah. Keluhanana. Kumaha putusan khalifah? Eureunkeun pembangunan lamun aya unsur kedolima. Teu bisa kumaha gubernur teh.
ki cenah teu tulus tah dibongkar saung teh. Kumaha cek si Aki? Sok teh cenah rek dibongkar mah teh. Itu. Naon cenah ki heureuy teu cenah. Hari itu tadi muni bertahan sakuat tenaga ari ayeuna pek wae. Da Aki mah lain awal ku tanah sacangkewa ku saumbu tetapi awal ku keadilan. Keadilan mah leuwih mahal tibatan saung. Ayeuna keadilan geus katarima tina putusan khalifah pek wae saung bongkar. Tah ieu Umar bin Khattab teh ari tos dibersihan akidahna. Bersihan ibadah, bersih dina muamalah. Para wargi sareana, jadi eta tugas rasul. Jadi pelajaran keur urang kahiji rek beunghar mah perang. Malah ku Islam teh didorong kudu baleungah. Kudu maraju usaha. Mana dalilna? Wa atuz zakata. Moal ge diparentah zakat anu miskin mah. Moal ge diparentah zakat ari usahana teu maju. Moal diparentah zakat da ari teu tani mah. Jadi wa atuz zakata teh ditahbeungan. Wa anfiqu fisabilillah teh ditahbeungan. Ngan beunghar ku harta barengan beunghar ku hidayah ku agama. Ngarah harta merenah, ngarah harta teh manfaat dunia akhirat. Tayeuh nu di Firaun teu aya teh Pak. Malian tadi si Buring teh ngorek-ngorek mukaan katerangan ngan doib deh. Tapi da kenyataan mah kitu, dunia mah harta teh ngariweuhkeun panguleun pikaseurieun gitu pikaseurieun atuh malah kamari sembeuring ngobrol jeung asatidah di pesantren Ciganitri ustad cenah atuh hoyong refreshing iraha cing refreshing ka mana hoyong tuang di mana di Cililit teh jam 11 saung parahu cenah saung parahu saurna mah can pernah sembeuring mah seuri we sembeuring na ustad kalah seuri ieu pan didinya teh nyeun imah teh beak ratusan juta na rek dahar di saung teh meuli meja makan teh sabaraha bapa-bapa ibu-ibu boga meja makan pan di imah belaan nganjuk ari dahar gerah di saung malah ayeuna mah rumah teh makan anu hade teh mun di tukangna aya saung make jeung lesehan pan di imah kursi meunang nganjuk boga kitu we dunya mah tuh meni bararosan cenah di imah ngadahar teh meni ngeunah di ibu imas kebon kalapa jeung karedok ongkos ka itu sabara atuh nyieun we di imah nih pira ge karedok leunca atuh tapi beda da pangaruhna kana hate teh meni asa hebat prahargi gigireun ge warung mah aya pira ge meuli odol meuli sabun kudu we pan kabor mah tahnya kitu duniawi mah panguleun ngariweuhkeun mun teu make agama. Make agama mah moal insyaallah. Merana. Atuh pira oge buburu maraban kuda ngari cukut maraban kuda nudungananna. Teteh pan biaya hirup ieu teh jeung kudana teh leuwih gede kene biaya kuda teteh pan tu hargana ge miliaran. Ngan eta pas sore maraban kuda bisa ngaheot bisa ngahaleuan. Padahal meunang gajihna paling sapoeun-sapoeun lah. Mun ayeuna mah 50.000 meureun. Pas keur maraban kuda bari ngahaleuan, bari ngaheot datang dunungananna. Ningali we make jeung aya ngecelak cipanon dununganna kabitana si eta hirup ningeuna bari ukur 50.000 sapoe ari aing usaha di ditu di dieu nepi ka teu kaburu ngahiot-ngahiot acang dari ibu teu kaur pan telepon hayo dahar wae teu kaur ngahuap tuluy ditanya ari maneh meuni jiga nu senang. Mun naon deui cenah teh?
keur enjing aya cenah ieu na kopeah 50.000 pira geuni mah nyangukeur beres teu naon deui atuh. Tidak banyak beban. Balik ka imah dununganna didongengkeun ka pamajikanna. Nah nya cenah senang kene pagawe urang. Terangkeun kitu. Kumaha ceuk pamajikanna hayang eureun ngahewat ngaleuang beres 1 juta eureun nya. Ah, kok mau diberi 1 juta? Bukit tarik, sok, cina cobaan, teguhan. Ya, dari 1 juta kedudungan nama Tuhan, tepira, Pak. Isukna, kengah luang, biasa maraban kuda, diberi 1 juta, tejo nyawe, ngahuleng, tejo leurun. Ngahiot, ngahuleng, kek, cina naon, gitu. Dabdi mamual nambut, ah, tersamuk kermayarna. Merek, mana itu, cina kesebol digawe, jujur, ya mahdiah. Ngahuleng laras nya jeung oh meni bunga balik teh ka imah meni bunga datang teh ka imah ka pamajikan dibere duit 1 juta biasana sare bismika sakali beres bismika reup we ari ayeuna urang ngawarung sugan we cenah jalan atuh ningkat hirup teh tongki wae cek pamajikanna teh kawas bisa emal bener duit beak cenah usaha teh jalan mending balikeun kongkoro ke di mana perlu karingan jual tuh itu cek salakeun teh mending ngawarung cek pamajikanna teh bisa emal bener kitu we teteh ge can bismika geus penting geus cenah isuk deui lah bismika we aya duit ditena di mana cenah. Oh iya, bismika tunang alamari lepan butut cina tadi kunci alamari nage menembang sate gampang punya cina dina naonnya ngahuleng cek pamajikan nate hanapun kasur we benar cina hanapun kasur sholat bismika 2 kali tetekes jam 10 kare-kare krepisat make jeng ngolainya ya eta gogoda setan mah. Kumalamun ku bangsa teh dibukakeun kasur panggih duit teh. Oh, cenanya di mana atuh? Eta dasarnya pamajikan hade gitu cerdas ari kana duit mah. Geus retuna di dapur hanapeun kekeset tah kitu imah eta we. Naon teh? Resep imah keur ngalamban duit. Bener cenah didinya mah moal nyaon aya duit bangsa teh. Es tuna dirinya bismika lah geus jam 11 tah bismika teh beres ayeuna mah leus eta make gogoda make jeung ngolehnya bangsa teh ka dapur tengah aja ka sepa kekesetna muka nepi ka jam 12 can sare isukna maraban kuda tongborong ngahiot da tunduh merupana teh tah kitu imah gambaran we Pak dunya. Tadi carik bengar, sok pakai agama. Umar bin Khattab teh pedagang. Abu Bakar, Utsman berhasil. Abdurrahman bin Auf bisa menguasai pasar, tapi dibarengan ku agama. Jita Pak, sok mangga. Malah simkuring ayeuna ngadorong ka baruda, lulusan Malimin, lulusan Aliyah, SMU dan sederajat. Lamun ka perguruan tinggi sok kadinya nyokot jurusan ekonomi syariah. Perbankan syariah. Karasana ayeuna urang ripuh pan. Ekonomi dikendalikeun ku Yahudi. Tidak lepas dari unsur goror, riba, spekulasi jahat. Cik atuh sugan 15 tahun nu bakal datang barudak urang teh. Anu nyekel yang mengendalikan ekonomi. Ayeuna syariat kan sakada dipake iklan untuk menarik perhatian, Pak. Praktekna mah acan Pak jauh we. Anger we di satu kangana mah Yahudi, Pak tuh. Tah ieu teh sok sing maju usaha. Sing beunghar malah kudu palalinter kendalikeun ekonomi ku umat Islam. Tah kitu, Pak. Kadua Firaun teh raja da teu dicarek, pa jadi raja malah pan dititah. Lamun hiji kelompok tanpa pimpinan itu tidak benar, Pak.
ke leungit daulah. Itu harus pimpinan itu ada. Tapi sok jadi pamimpin nu dibarengan ku agama, barudak urang kecenah ka areup dihareup kete. 15 tahun yang akan datang barudak urang lah nu kudu bimbing memegang tanggung kepemimpinan. Tapi dibarengan ku agama. Tong dijauhkeun. Secara tidak langsung pan ayeuna karaosna teh asa kusut, Pak. Sim guring nepi ka ayeuna da teu nyaho itu make jeung aya Islam Nusantara. Itu juga kumaha atuh? Make Islam didisbahkeun kana Nusantara, nganu saha atuh agama itu teh? Tah sing barudak urang sing jadi ulama, menjadi ulama ke kahareup. Ulama nu amanat. Luhur ilmu agama bari amanat. Ayeuna seueur jalma nu luhur ilmu agama tapi tidak dimanfaatkan untuk menuntun umat. Karaos lah kusadayana oge lomba nu ngararomong teh alesanna teh pan make Quran, make hadis, tapi kenyataan tambah kusut. Teu dicarek pinter prung. Tapi barengan ku agama. Teu dicarek gagah jeung kuat, tah memang kudu kuat tuh Pak, awak teh kudu sehat Pak. Da ngurus awak teh wajib hukumna. Mun teu damang diubar teh da wajib hukumna, urusan damang jeung teu urusan Allah, tapi kewajiban dilaksanakeun meunang ganjaran. Para wargi sareana, tah ieu nu perlu. Jadi pangna Musa di piwaran datang ka Firaun rek maparin perkara nu diperlukeun ku sararea. Ngan hanya ka Firaunna teu daek kana rima. Duka teu ngarti, duka gengsi, duka hawa nafsu anu pageuh leuwih kuat menjajah dirina. Nepi ka Nabi Musa nemogeun mujizat teh apa? Di antawis keterangan ahli tafsir itu penjadi orai. Kita tepan katingal ku Fir'aun madaka rasa lain sihir ieu teh. Tapi Fir'aun malah ngahajakeun pakazzaba wa asa. Ngabohongkeun jeung maksiat, ngabantah. Suma adbaro yas'a. Kermana narima ngabalia bari berusaha untuk merusak, menghancurkan, membunuh Musa. Pembawa kebenaran. Dianggap hina rendah. Nungawi para ulama ngadamal definisi yang disebut al-kibru takabur teh batrul haqqi wa gomtun nas. Nolak kebenaran nahina jalma numawa al-haq. Malah ngahaja pahasyaro panada kumpulkun we bangsa para pejabatna di lingkungan istana. Pakola kok penyarita ana rabbukumul ala kaula pangeran uluhu kalah negeri bedegong. Sabab parantos berusaha rasul pikeun ngabejaan bedegongnya tos kitu mah ku Allah teh disiksa. Fa'ahadahullahu nakalal akhirati wal ula. Fir'aun ku Allah disiksa ku siksaan dunia jeung akhirat. Di dunia diteuleumkeun di lautan, di akhirat diteuleumkeun dina neraka. Tah eta teh pangajaran keur urang. Inna fi dzalika la ibratan liman yakhsha. Saestuna dina perkara kitu teh estu aya ibrah, pelajaran berharga pikeun jalma nu aya khosyah. Naon khosyah teh? Sieun dibarengan ku ngamaha agungkeun Allah. Kanggo terakhir. Da di urang ge aya perkara nu saperti pirang. Di setiap jalma aya. Likuli abdin mayudhiruhu Fir'aun. Pikeun setiap hamba aya perkara nu kungsi dimunculkeun ku Fir'aun. Rasa hebat kuring deta. Eta apa? Ego na teh.
kuring anu pang hebatna da aya di sarareake. Da disim kuring ge aya sarua. Tapi dia teu muncul ke permukaan margi payuna sim kuring depan aya sepuh, aya nu leuwih pinter, aya nu beunghar, jadi hese muncul teh. Tapi mun dirorompok majigana bijil pan da boga rasa pang hebatna pangluhurna. Lamun nitah teh digugu teh jol kitu we pan. Tah di Firaun teh eta. Boga rasa pangluhurna kabesana pun ka Allah teu iman, teu percaya, puguh we leluasa memunculkan egonya itu. Tah di dieu pentingna iman. Keur urang mah rek di imah, rek di luar imah, rek iraha bae, aya nu maha luhur. Nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Aya nu maha kawasa, nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Tak iya, nu jadi pengendali sangkan teu muncul kata kaburan urang. Jalma anu miyune Fir'aun disebat paro'ana. Jadi jalma-jalma nu sikepna jiga Fir'aun ngaranna mah rek saha wae, rek iraha bae, mun sikepna jiga Fir'aun disebat paro'ana. Ngaran beda jeung Fir'aun, tapi kalakuan malulu Fir'aun. Tah ayeuna teh panseueur para abdi kitu teh. Ieu pelajaran kamurang, moal berhasil hirup kitu pasti cilaka hirup pun kitu. Entong mending oge tuturkeun Rasul sarta perenahkeun diri dina pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Para warga sareana parantos langkung ti isanya, biasana deui ka isanya. Biasana deui ka isa. Biasana deui ka isa, biasa langkung sakeuding asa kitu we tuh. Tadi si kuring naroskeun teh patarosan moal aya cenah tadi si walas moal aya tah jadi atos we tong naroskeun nya. Atuh salajengna painten sim kuring gaduh acara di bade ka ciamplas. Hapunten kasuhun tina sagala kakirangan, mugia nambah pangajaran ka urang, nambah tawadu ka Allah Subhanahu wa taala, oge nambah merenah hirup dina tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.